Teu karaos Kupai Kamelang. Teu karaos loba dosa nu dipilampah, loba ibadah nu can merenah, loba larangan pangeran nu dipilampah, loba waktu nu kapiceun, loba kasibukan nu matak mapalerkeun, loba pikiran nu matak mopohokeun. Asa beuki hareeng, kasedih teu daek leungit, terus-terusan dulur baraya tatangga sobat atawa babaturan teh cing laleos ninggalkeun urang. Mun sek ditengetan, hirup teh lir ibarat balebat datang nangan sakolebat, kauger ku poe. Da urang teh hirup di dunia ngan 3 poe, poe kamari, poe ayeuna jeung poe isukan.